Jadi nikah teh ibadah, tapi ibadah nikmat cocok jeung kalimatna nikah NIKAH enna nikmat ina istuning kana karasa ana aduha na haneut. Ya Allah ya Rabbana, panganten laki di Cibitan ku panganten awewe ge moal ngambek, nepi ka boleh cegetihan ke pangantenan. Teu karasa nyeri, malah manja panganten laki jadi ngadadak cadel menta deui di Cibit iwit euy. Teuing di mana-mana panganten sok ngadadak marondokan letahna teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdalihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradih. Akhina fillah, pengatur waktu menata acara kersana al-mukarram al-ustad Ahmad Muhajir kusim kuring depi hormat, wabil khusus sahibul bait Kang Asep sarua jeung aing ngaranna berarti nurutan eta teh aing leuwih kolot pangheulana lahir berarti Asep di dieu nurutan aing. Kang Asep nu teu sembarangan eta kolot mere ngaran Asep, ASEV Asep, A na akhlak, S na sae, SE na estu, P na pikayung yunen. Asep akhlak saya estu pikayung yunen. Kitu Asep artina. Ngaran Asep teh nyaho ngaran teu nyaho harti. Alhamdulillah jadi wasilah sim kuring tiasa hadir hakikat izin Allah. Tina raraga syukuran walimatul khitan putrana nyaeta sa namina teh Farid. Nu dieusi syukuranana ku pangajian. Mudah-mudahan ya malaikat rahmat hadir. Tong aya karaguan di setiap tempat majelis rek lapang, rek masjid, rek imah dibacakeun Al-Qur'an, dibacakeun sholawat Nabi, maka kontan Allah ngutus ribuan malaikat rahmat hadir ka eta tempat. Rek naon malaikat rahmat hadir dihadirkan ku Allah, nurunkeun rahmat jeung magfirahna. Sehingga orang keluar ti ieu majelis sabadana ditutup ku doa, insyaallah bakal menang pangampuranna Allah. Bakal menang ridhona Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sing berkahi hajatan Kang Asep, putra nu dikhitan sing panjang umur, sehat wal afiat, dijadikan budak anu soleh, nu mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat. Wabil khusus para alimil ulama, para kiai, para asatid anu teu tiasa disebatkeun nami-nami na kusim kuring, kusabab ngamuliakeun jeung ngagungkeun kana ilmu-ilmuna. Ngan urang doakeun mudah-mudahan para ulama, para kiai, para asatid sing diparanjangkeun yuswan aku Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus qori terbaik Indonesia yang pernah ikut mengharumkan nama baik bangsa Indonesia di kancah internasional, baik di Malaysia ataupun di Iran. Kersana Kiai Haji Mukmin Mubarak nurutan aing teh mubarakna. Da kolot kana aing jeung manehna. Jadi nurutan manehna mah. Ngan jawara manehna mah. Juara qari internasional. Yang pernah sempat mengibarkan bendera merah putih di Malaysia dan di Iran. Tapi sayang, seribu sayang.
Orang yang ikut membawa nama baik, mengharumkan bangsa Indonesia, mengibarkan sangsaka merah putih kebanggaan kita di luar negeri, menjadi juara 1 di luar negeri, cuma jurusannya agama, qiraatul Quran, kadang-kadang kurang perhatiannya. Tapi giliran juara bulu tangkis, juara angkat besi, tapi kalau badu merah hadiah miliaran, bahkan balik nage dijaremput ke bandara. Licik, bener tuh. Pantas Indonesia gak henti-hentinya dikasih musibah. Sebab apa? Orang yang mengelolanya, oknum-oknumnya, Masya Allah, munafik kadang-kadang. Quran hanya dijadikan sumpah jabatan saja. Betul? Betul gak? Tapi ketika ada yang menghina Al-Quran, mereka diam, tidak pernah membela. Makanya jangan harapkan Quran memberikan syafaat di hari kiamat nanti. Kalau ada yang menghina Al-Quran, mereka yang disumpah jabatan dengan Quran tapi tidak peduli terhadap Al-Quran. Denge kusiata. Bener deh. Bener deh. Pengen berkah Indonesia, pengen. Yuk kita jaga. NKRI adalah harga mati. Tidak ada tawar-menawar. Kemerdekaan yang direbut oleh para pejuang kita adalah harga mati. Tidak ada tawar-menawar. Bukan gratis diberi Belanda, bukan gratis dikasih Jepang. Tapi merdeka Indonesia adalah hasil tebusan nyawa-nyawa, darah-darah para pejuang, para ulama, para kiai, para santri. Kalau nggak ada kalimat Allahu Akbar, Indonesia nggak mungkin menang melawan penjajah. Betul? Sadar kita. Tapi aneh kau umat Islam ngahina wae, ngaledek wae. Kau ulama mitnah wae. Bener? Ka santri mitnah wae. Bener tuh? Lamun geus eueuh santri, kalau udah nggak ada santri di pesantren, hancur Indonesia, maaf. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah moal nurunkan adab ka hiji kaum sekaligus. Allah tidak akan menghancurkan kaum sekaligus dengan musibah kalau seandainya di kampung itu, di negara itu masih ada orang yang ingat sama Allah, masih ada santri, masih ada ulama, masih ada pejuang-pejuang agama. Betul? Kalau sudah tidak ada ulama, tidak ada santri, nggak ada yang ibadah di masjid, Masya Allah, Allah mudah menghilangkan Indonesia. Denah peta Indonesia, daratan dan lautan, masih luas lautan, mudah bagi Allah. Baru tsunami Aceh aja udah gempar, apalagi kalau air laut semuanya ditamplokin ke Indonesia, hilang Indonesia. Mudah bagi Allah, betul? Bukannya nggak bisa, Allah bisa. Tapi kenapa nggak bisa, nggak terjadi di Indonesia? Sebab di Indonesia masih ada yang zikir sama Allah, masih ada yang wirid di masjid, masih ada kiai yang mau berangkat ke majelis taklim, ngajar ilmu agama, ngajar sholat, ngajar wudhu. Masih ada santri yang masih betah diam di pesantren. Betul? Kalau udah nggak ada orang-orang yang soleh seperti itu, khawatir Indonesia akan dihancurkan, hilang. Mungkin tidak mustahil terjadi seperti kaum-kaum nabi-nabi sebelum Rasulullah dulu. Betul? Kaum Nabi Nuh dihilangkan dengan banjir bandang, hilang negara. Termasuk anaknya sendiri Nabi Nuh, tidak beriman, celaka ikut. Tidak pandang bulu, tidak pilih kasih. Makanya mudah-mudahan dengan ada pengajian seperti ini, khusus Indonesia semakin diberkahkan oleh Allah. Amin. Tidak ada halangan rintangan untuk menjaga dan mengisi kemerdekaan ini. Dan bangsa Indonesia diisi oleh rakyat-rakyat yang soleh. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Makanya doakan mudah-mudahan Pak Kiai Haji Mukmin Mubarak dipanjangkan umurnya. Meskipun pulang membawa bendera Indonesia berkibar di Iran, di Malaysia, tidak ada yang ngasih miliaran kepada beliau, tapi alhamdulillah beliau kaya. Mobilnya 20 Pak, nulunas karak hiji. Rasakeun si haji tah. Tukang ngiridit atau tidak. Turutan masih Asep Mubarak, mobil cukup 3, can lunas kabeh.
Tilu kuring alhamdulillah mobil nu hiji nu mitoha. Di aku we nu hiji nu tatangga. Da deukeut imah aing ngareneng garasina. Cek batur, mobil Kang Haji. Hah, atuh di dieu ayeuna. Padahal nu batur. Heh, nya ngajaga gengsi. Subhanallah. Doakeun ka Haji Mukmin, Qori internasional kebanggaan bangsa Indonesia ini diberkahkan oleh Allah. Amin. Hayang ibu gadumurang kali suarana saya gitu hayang. Di pasantrenkeun teu? Henteu. Ngimpi siapa? Jadi di kebon merenan. Budak latihan Qori di pos ronda merenan. Pasantren, odah, yaya, tati, nunung, dengekeun. Hei. Acih dengekeun. Aya bi Acih. Eta Acih di mana-mana aya we. Pasantrenkeun. Ieu mah budak yang bisa ngaji di pasantrenkeun henteu, sarua jeung melak lamun. Kenon ceu, melak lamun dina naon dina sugan. Buahna nya mudah-mudahan. Dipupuk nya make meureun. Hasilna barangkali. Tapi kabelu tandukan moal hasil. So kayo berangkatkan ke pesantren supaya jadi anak-anak yang soleh menjadi kebanggaan bangsa Indonesia. Amin. Saya yakin kalau Indonesia sudah diisi oleh orang-orang yang soleh, kembali Allah memberikan keberkahan kepada bangsa ini. Amin. Mahal kemerdekaan itu karena ditebusnya oleh nyawa, betul. Ditebusnya dengan darah para pejuang-pejuang bangsa tercinta. Kalau kita mah para pemuda, dah tinggal nikmatnya saja, nggak ikut capek perang, enggak, betul gak? Betul gak? Tapi orang tua kita tuh yang tinggal namanya saja, dikenang namanya saja, para pejuang, para pahlawan, dia yang merasakan capek pahit ketirnya perang, masya Allah. Boro-boro cari uang mudah, mau sholat aja gak bisa, takut ditembak sama Belanda. Kita mah cuma tahu dari sejarah. Makanya kita bisa bebas merdeka seperti ini karena ada jasa orang lain. Jadilah orang yang baik. Orang yang baik itu orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing pintar nyeun jasa ka batur, ulah pintar ngadaharan jasa batur wae. Bener teu? Bener teu? Kalau nggak ada jasa para ulama dulu, nggak mungkin kita bisa merdeka. Cuma modal bambu runcing, golok, ngelawan granat Belanda. Saya sering nanya sama sepuh-sepuh perjuangan dulu gimana kek, gimana bah, gimana perjuangan dulu, oh begini, masya Allah. Kalau Serine datang kedengaran itu tandanya, wah penjajah datang nyerang. Pesawat di mana-mana datang, ditembakin nggak jatuh tuh pesawat, mental. Jatuhnya tuh pesawat Belanda diketepel, dibandring ku santri, dibandring ku santri. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Jatuh pesawat Belanda, dijepret sama ketepel santri. Kok bisa jatuh? Ada Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar yang dibaca. Jatuh pesawat sebab pilotnya molor. Halus ta santri milihan pesawat nu pilotna molor eta. Reuwas menan kana kaca nu ngebeletak, reuskeun langsung nyungsep. Insyaallah kita doain nih para santri jadi ulama-ulama masa yang akan datang. Subhanul yaum rijalul ghad. Santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Doakan para ulama, para kiai dipanjangkan umurna, amin. Dipanjangkan umurna bari sehat wal afiat, ditambah-tambah berkah rizkina, ditambah-tambah istrina. Kayak itu ibu-ibu kunon melototan aing itu. Ya lelaki setuju? Ibu-ibu setuju? Masalah buat lo. Kunon kayak nu nyandungna euceun nu riweuhna ieu teh. Itu nini geus calang ngaprek amin teu jadi kunaon eta? Atuh kagok tibang A kana min kan we atuh. Ulah A+. Ya Allah, biar nu aya tare jangan dulu.
daripada saya turun ceramah di sekek ini. Yang penting para ulama, para kiai, para asatid banyak umur, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, dikasih turunan yang soleh dan solehah, yang mampu meneruskan perjuangannya. Amin ya Allah ya Rabban alamin. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat, Pak Lurah beserta jajarannya ataupun yang mewakili, bil khusus tamu terhormat kita, ini Pak Kapolsek, Masya Allah, mudah-mudahan begitu saya lihat namanya Pak Solihin, insya Allah kata saya komandan, itu jadi doa dari orang tua yang sangat sayang sama anaknya. Jawabannya benar tadi, Ustadz bagus namanya, tapi berat. Berat apanya? Untuk membuktikannya. Betul Pak Komandan, berat untuk membuktikan, tapi kalau ada usaha terus insya Allah yang berat akan terasa ringan. Yang penting tidak putus asa dari rahmatnya Allah. Kita berjuang terus untuk menjadi orang yang soleh. Amin. Doakan ya Pak Kapolsek sing soleh. Amin. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Benar tadi sambutan anak Pak Kapolsek, Masya Allah, jang keamanan orang, kenyamanan orang, ulah make motor bodong, saya kudu resmi, saya harus ada surat-suratnya supaya kita lancar, nyantai di jalan, nyaman di jalan. Harus ada surat-suratnya. Cuma maaf Pak Kapolsek, saya protes. Jangan nyalahin santri. Katanya santri yang belinya. Santri yang pakai motor bodongnya. Awas Pak Kapolsek, jangan nyalahin santri. Tidak santri semuanya begitu Pak Kapolsek. Betul gak? Soalnya saya juga ngalamin jadi santri. Saya nggak pakai motor bodong, enggak Pak Kapolsek. Ya, pakai ninja saya. Ngeredit lagi. Ya Allah, ya gitu santri jangan disalahin, awas. Kadang-kadang suka ada terjadi oknum aparat pun ada yang pakai motor bodong. Betul nggak? Ya, kalau ada oknum aparat yang pakai motor bodong, siapa yang mau nilang? Nah kita mah tidak punya hak untuk nilang, betul. Cuma kalau ada yang begitu cepat laporkan kepada atasannya begitu. Ya kan, jangan sampai mereka yang tahu undang-undang tapi mereka sendiri yang melanggar undang-undang itu. Betul? Kita ingin harapkan semuanya menjadi orang-orang yang soleh. Dari mulai rakyatnya, para pemimpinnya, pejabatnya, aparatnya soleh. Saya yakin janji Allah tidak akan bohong. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Ila akhiril ayat. Ini janji Allah tidak akan bohong. Wallahu a'lam bimaradih. Kalau seandainya ahli negara semuanya pada iman, takwa, semuanya maaf Allah, pada soleh semuanya, dari mulai rakyat atas sampai aparat atasannya, dari mulai rakyat bawahan sampai rakyat atasannya semuanya soleh, beriman dan bertakwa, maka Allah akan keluarkan keberkahan, turunkan keberkahan ke Indonesia ini. Dari langit diturunkan keberkahan, dari bumi dikeluarkan keberkahan, semuanya jadi barokah. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Jadi kita doakan para pemimpin kita dijadikan pemimpin-pemimpin yang soleh. Amin. Ya Allah ya Rabban. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Mangga dipayun pangluhung kalbu kajembaran mana. Puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun kana maha suci. Pujian nu jadi panghias rasa urang sanggakeun kana maha kawasa. Wering nitiswan cinu mustari ninggang mangsa nulugina. Takdir teu tiasa dipungkir kadar teu tiasa disinglar jauh dijugjug anggang diteang. Ngelet ngengke ngabandalet ngemat-ngemat nyatang pindang ngariung mumpulung bongkok ngaronyok jeung ibu-ibu nu mararontok beda rarana tur mareka enrok. Ngan goreng pesan-pesan ka awewe nu mararontok ulah sok nekan-nekan mamake celana pondok. Bisi katingali ngagenok segere batok kana turu jedelek lokana cangkeng ngadadak incok. Jeung si Asep Mubarok sok aya ngarontok. Eger ge marapi alhamdulillah. Yakin urang Cimanggis manggis biasa nutupan aurat alhamdulillah. Ya tinggal ibu-ibu namanya rapih kia tuh, ih hebat, kuring ge nyaho da keur ngaji. Biasa we di luar pengajian maka warung ge berang-berang make hutang somplak sabelah. Boro-boro merangsang najis yang najong. Boro-boro herang geuneuk. Hapur parat kana bujur. Geus teu pantes aci. Ico. Aca. Tak dilanceuk eta teh tilu. Iin, uun, oon tah. Mending kieu rapih insya
Allah ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di hatlah mubarakah teh sanes keur nyuk curug ilmu panemu ngalah pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati gawit geterning ati nu nyang karuk dina kalbu kalian kawaningan manah anu ikhlas ngalangkahkeun dua dampal sampai anti masing-masing bumina sejang ngupingkeun pangaosan ti kawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masing ditampi ku Allah janten amal ibadah anu saleh. Atuh salat jeung rahmat salam kawilujengan bagi tetap salawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan alam anu pangyong colangna habibana wa nabiyyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka para durriyah-durriyahna ka para keluargina ka para sahabatna ka para tabi'in atba'ut tabi'in ka para ulama-ulama salihin katut ka para pengikutna khusus urang nu hadir di ieu tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ya ibu-ibu kunaon jadi ngalalias kieu tadi Kang Haji Mukmin naik meuli kieu. Da jangkung, mancung, kasep. Giliran aing nangtung ka dieu. Pendek, geuneuk, pesek, puas. Keun pesek nu penting liangna ka handap akur daripada seugeut mancung liang ka luhur usam hujan ngerebek terus. Syukuri nikmat yang ada. Da geus dibedolan we sakieu-kieu keneh we atuh da kumaha. Lain madein Jepang da madein Allah. Syukuri alhamdulillah. Alhamdulillah. Bu, Pak, hitan adalah ibadah. Cek barudak santri di Cimangis ibadah kabagi 3 kategori. Hiji aya ibadah nu barengan ku nikmat, 2 aya ibadah dibarengan ku capek, 3 aya ibadah nu dibarengan ku nyeri. Hiji ibadah dibarengan ku nikmat naon? Nikah. Cicing dengekeun santri. Modal lumayan. Modal suatu saat kau laku nanti. Ayeuna mah ulah waka mikirkeun nu kitu. Mikirkeun ngaji we heula sing asak. Amin. Kaluman cenah. Atuh kaluman mah eta we rontok keukepan kohkol atuh. Nikah adalah ibadah, cuma ibadahnya kategori ibadah nikmat. Nikah nikmat Ustaz, nikmat. Buktina naon? Eueuh nu kapok. Bapak-bapak beda kiceupna ieu, harayangeun deui eta teh. Kan beda can kuat dicakare ku nu kolot meureunna. Sieun. Jadi nikah teh ibadah, tapi ibadah nikmat cocok jeung kalimatna nikah NIKAH. N na nikmat, I na istuning, K na karasa, A na aduh, H na haneut teu. Eta aya dina kitab sanajan eta. Sanajan teu manggih eta. Jadi nikah mah nikmat istuning karasa aduh haneut. Nyari kumaha teu nikmat tu pangantenan pan sok nyaksian kanu pangantenan. Pengantin laki geus kasep dikasep-kasep nu geulis digelis-gelis bagaikan raja dan permaisuri. Leres teu? Disandingkan di pelaminan, dihiasi berbagai macam warna bunga. Masya Allah. Jalan-jalan ke kota baru, jangan lupa beli kedong-dong. Paling enak pengantin baru, asup kamar yang digandong. Sok pengantin awewe ngarengih kang digandong di dapur ke kamar ke pengantin laki gandong. Kumaha jeung pengantin laki bungkus langsung. Tapi coba-coba ibu sok aya nu geus karolot hayo. Hudangkeun salaki tengah peuting. Bapana hudang. Cek salaki, "Nu cing ngaganggu. Isu kudu init gawe." Yang ka kamar mandi tapi yang digandong. Digandong moal ece. Jawab ibu, digandong moal. Dibebetkeun di kamar keneh ge. Ya Allah. Oh, Kiai Mumin Madewi jauh ka Tasik. Biasa nak menangis biasa gitu. Balik ke heula. Geus lah. Awas ya. Mun sapanggung deui awas. Pokona aing teh heula pokona make naik. Aing balik teh heula. Tadi ngomong rek bareng balik. Dosor. Sing salamet di jalan. Mana supir? Ya mana supirna tah? Sare da saya teh mah geura. Doakeun sing salamet di jalan. Jauh ka Tasik. Aing lebih jauh juga kampek. Sarua jauh. Mantak ongkos ge kudu sarua. Keceplosan agak kapalang jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli visitan paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan tuh lihat nikah
Nikah itu ibadah nikmat kategori yang pertama. Ya Allah ya Rabbana, panganten laki di Cibitan ku panganten awewe ge moal ngambek, nepi ka boleh cegetihan ke pangantenan. Teu karasa nyeri, malah manja panganten laki jadi ngadadak cadel menta deui di Cibit iwit euy. Teuing di mana-mana ai panganten sok ngadadak marondokan letahna teh. Panganten laki ka warung meuli rokok, balik telat teh panganten awewe mending ngajerit ana aeti. De basa Arab lain mending ana aeti. Atuh panganten lalaki ka pangaruhan milu cadel etel oko masih rokok meni etel oko cek panganten lalaki awanti panganten awewe ngajawab di bari centil manja cacadelan ayo entan atentit panganten lalaki pusing ngebasa planet mana aing teu ngarti ayo entan atentit naon sa entan atentit ieu bujal ateul saeutik ateul bujal ge bebeja digaro. Tapi coba-coba ibu hayo hudang tengah peuting. Hudangkeun salaki keur kerek, bapana hudang cek salaki. Naon ngaganggu teh? Aing tunuh. Hatul bujal agaroan, digaro moal ku salaki. Digaro nganti luhur, garo geus ieu. Ya Allah, ulah kitu Pak euy. Sing garunya ka pamajikan teh. Ulah habis manis sepah dibuang. Bener teh Bu? Itu kunaon dibelaan cicing wae awewe teh deui. Ya Allah ya Rabbana, hiji ibadah nikmat. Nu kadua aya ibadah dibarengan ku capek naon ibadah haji. Enak keur usumna anu barangkat alhamdulillah di Cimanggis aya sabaraha jamaah nu berangkat haji. 11. Ya 10. Mana nu bener atuh 13 namahan tah. Jangke 2030 meureunnan. Aya nu berangkatnya aya nu nasib ke ditu hayang ka ditu urang nu can hayang geus daftarna can rek sanu mawa hayang ka ditu can daftar atuh tinggalin wae da eueuh daftaranana ya lamun urang hayang nasib ka ditu ulah putus asa tina rahmatna Allah maaf nu boga Mekah Madinah teh Allah lain jelema beunghar buktina teu saeutik jelema lieur eueuh ragab teu aya dahar isuk teu sore ceuk paribasa bisa nasib aya nu geus haji geus umroh ti mana bae jalan rezekina ku Allah digampangkeun da Allah nu boga Mekah Madinah lain travel lain jam lain nunan KBIH yayasan haji lain nu boga Mekah Madinah Allah lain menteri agama yang punya Mekah Madinah tu Allah bukan Raja Saudi buktinya siapapun umat Islam yang beriman kalau udah datang nasibnya dari Allah bisa nyampe ke Mekah bisa haji bisa umroh. Jadi kesimpulannya kumaha Asep lamun urang hayang nasib ka ditu sing rajin daftar ka Allah ti ayeuna. Daftar heula kanu bogana ka Allah tiap ba'da salat naon salahna atuh angkatkeun leungeun. Sakedeungna 5 menit lilana 10 menit. Ai bener mah hirup rumasa masih keneh butuh ku Allah atuh barang perintah ka Allah. Pan urang masih gana nu teu butuh ku Allah urang mah. Boro-boro ngadua istighfar ge henteu. Di masjid ka magrib kadang-kadang imam we sorangan. Untungnya nu maturan tiluan di tukang kokol bedug pasaran. Ya Allah ya Rabbana, urang masih ganu teu butuh ku Allah. Beres salat meuni mung menta ka Allah, pada Allah can pernah bosen dipenta ku urang, justru Allah resep dipentaan ku urang. Bener. Nganu tibalik urang nu sok bosan menta. Wirid mah wirid numpuk tiap kiai dipentaan wirid dibaca mah henteu. Sing saralapena dompet wiridan. Nepi ka lecek hurufna ge leungit. Nilep wae. Sakalina butuh dibaca, salah maca dah hurufna leungit. Kuduna mah rojak tanah, mah rojok calana. Amit sing rajin menta ka Gusti Allah nu boga Mekah Madinah Allah atuh tiap beres ba'da salat. Sok bahasa urang wae ya Allah nasibkeun abdi gampangkeun jalan rezeki abdi hoyong nasib haji abdi hoyong nasib umroh abdi hoyong tiasa ziarah ka Rasulullah Allah resep dipentaan ku urang sok mulai balik ti dieu geura barang penta ka Allah lamun rumasa hirup masih keneh butuh ku Allah rumasa butuh keneh butuh ku Allah butuh sing rajin barang pentana ka Allah sing nararasib ya nu hadir sadana amin. Santri para pemuda tukang ojek narek nu nyupiran angkotna nu dagang na kabeh nu tanina sing bisa nasib bisa ziarah ka Baitullah tiasa ziarah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terutama Kang Asep keluarga ieu
sing narsib kaditunya di mana bae jalan rezeki sing digampangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jadi aya ibadah nu kadua kategori ibadah capek. Naon ibadah haji? Capek kitu asep ibadah haji capek sabab ibadah fisik. Toab ngurilingan Ka'bah cepatna anu sajam, nu lambatna anu sajam setengah. Teu saeutik jamaah nu maot keur toaf. Pas sedek-sedekna jamaah sabab ya teu kuat fisik, ngabangkieu ngajungkel ragrag katincak kaleyek geus teu bisa katulungan. Ku padatna jamaah. Encan yang heurepan Armina, Arfah, Muzdalifah, Mina, can yang heurepan Balang, Ula, Wusta, Aqabah. Teu saeutik batu nyasar salah sasaran karena sirah jamaah nepi ka nu balocor getihan ngagubrak kaleyek ku padadat-dadatna jamaah. Encan yang heurepan sa'i Safa Marwah teh 400 meter bulak-balik 7 balik berarti 3 kilo kurang lebih eta lempang. Fisik terus. Mantak rek nganterkeun nu ka Mekah sedihna mirip asar ditinggalkeun ku nu maot sok keur hayu. Narek ke Mekah make pakaian bodas-bodas, mayit make pakaian bodas boeh ngaranna. Bener. Narek ke Mekah dicengcerikan, mayit dicengcerikan. Narek ke Mekah didatangan silaturahmi, mayit didatangan dilayat, bener. Narek ke Mekah dialanterkeun, mayit dianterkeun. Bener teu? Narek ke Mekah naik pesawat, mayit naik pesawat ngaranna pasaran Airlines. Pesawat pribadi na nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu boga paspor teu boga visa na nu nganterkeun mayit milu naik pasaran teu dasar yeuna maaf ulah lurah kiai geus yeuna naik eta mah teu percaya coba isukan aya ustad liwat gotong paksa asukeun kana pasaran moal teu bejan pasaranana dileyak ku ustad serem pasaran teh. Ya Allah, norek ka Mekah bakal menang pemeriksaan tuh di embarkasi Bekasi, di bandara tentang perlengkapan paspurna, visana, terus perlengkapan kesehatanana, perlengkapan nu di jero perbakalan di koper diperiksa. Oh, paspurna asli, visanya ada, kesehatan bagus, perbekalan di koper, tidak ada barang yang membahayakan. Lulus. Nyampe ke Mekah nikmat ketemu Baitullah, nyampe ke Madinah nikmat bisa baca sholawat di depan makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pikeun jamaah haji anu rocet persyaratan anak. Begitu diperiksa pasporna palsu, visa teu aya, dicek kesehatan diperiksa boga penyakit, wirang ye si calon haji norek berangkat. Isuk-isuk ngariweuhkeun jamaah, ngariweuhkeun tatangga salamur milu nganterkeun ka Jakarta. Ai magrib kurunyung balik deui. Ceuk tatanggana asa ku tereh eta ti Mekah. Wirang. Nya kitu deui mayit ya Allah lamun lulus persyaratan anak bakal diperiksa engke di embarkasi alam kubur munkar jeung nakir siap ngadaguan diperiksa oh husnul khotimah mawa iman Islam mawa amal soleh memeh maot kaburu taubat ka Allah tina segala rupa maksiatna diterima taubatna ku Allah mulus nyampe di yaumil mahsyar nikmat akan ketemu Allah dan Rasulnya. Tapi ketika mayit diperiksa di alam kubur persyaratanana hancur acak-acakan mati su'ul khotimah. Ketika hidup banyak maksiat dan durhaka dielingan ku kiai lain nurut kalakah merepan ngajakan gelut masing-masing kiai tak sok anu kitu teh dielingan ku kiai lah masing-masing kiai kumaha aing we lain kumaha aing Kang hirup mah tapi aing kumaha gitu lah kumaha engke lain kumaha engke tapi engke kumaha gitu mikirna benar teu ngalawan jeung ngalawan maksiat teureun-eureun maot teu mawa iman Islam maka nyampe di yaumil mahsyar bakal diwiwirang dipermalukan di hadapan Allah dan Rasulnya. Na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Taya mirip mata ek nganterkeun jamaah nu ka Mekah sedihna asarek ditinggalkeun kuno maot. Fisik ibadah haji teh capek leres tapi aneh teu aya nu kapok. Balik tadi itu maka hayang kaditu ditu deui tanya ka Pak Haji Bu Haji sok nunggu sekadar itu. Komono acan geus mendambakan ingin melihat Ka'bah di depan mata. Mendambakan ingin merasakan nikmatnya baca salawat di depan makom Rasulullah.
Karena ingat sabda Rasulullah, man zaroni ba'da wafati fakannama zaroni fi hayati. Barang siapa yang berziarah kepadaku setelah aku wafat, maka itu sama dengan berziarah kepadaku ketika aku hidup. Berarti orang ke Mekah ke Madinah lain jadi tamu Allah wungkul, tapi sekaligus menjadi tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing nararasi bisa daya amin. Sing bari sakaditunya bisa ngerasakan nikmat non ningali Masjidil Haram, melihat Ka'bah, Masya Allah. Kamari ke umrohan jamaah 45 tara loba kuring mawa eta aki-aki nini nuka karak datang ke Mekah hareupeun Masjidil Haram dikumpulkeun di halaman. Ya gigireun aki-aki geus rebeh we. Disangka kukuring wiridan padahal ceurik. Naon bah? Loba dosa. Atuh biasa we kuring ge loba sarua. Teu kiat jang haji, geus tawakal pasrahkeun ka Allah. Jang haji naon? Masjid Haram namana. Ieu hareupeun. Disangkeumna hareupeun ieu hotel, pugu ieu masjid. Iya haram, iya teh, iya Masjidil Haram teh iya. Mungkin kencang cerikna. Ih, hanya kali bejaan gue ngah. Ngus repeh. Kedeng di maghrib, ayo orang asup ke Masjidil Haram. Siap tuturkan, talbiyah baca. Ikuti. Labbaik Allah. Wak, mungkin kencang cerik. Keur maka bayang inget loba dosa meureunna ieu aki-aki keur ngorana badur. Tukang lalajo organ meureun tukang lalajo film baheulana balik lalajo film meureun tah datang ka imah leungeun bau tarasi meureun da lalajona deukeut warung di warung aya tah kitu atuh tarasi loba dosa datang ke Mekah tadi Yes, talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allah. Teu kiat jeung haji tuturkeun, geus ayo paksakeun istighfar. Labbaik Allah. Labbaik. Sia nu labbaik. Batur labbaik Allah kan lebay pugu manehna nu lebay. Nah, untuk hiji-hijina dipamer-pamer wae. Teu kiat jeung haji. Abah marek ceurik we wungkul. Ngerakeun. Ceurik tapi ulah keterlaluan kieu. Babacaan mah kudu memang talbiyah sunat, tapi kudu babacaan we nu bisana urang naon. Naon atuh jeung haji. Geus Allah we atuh abah mah sorangan. Ya atuh Allah. Geus aman. Begitu asup ke Masjidil Haram. Allahu Akbar. Kalau wong ada eta aki-aki keur ceurik, eureun langsung. Pan kuring reuwas gigireunana. Wah pingsan dia. Bah, kunaon? RCTI. Meureunnan manehna ngadenge adan Masjidil Haram di imah ari magrib dina RCTI. Ngaguak RCTI ieu mah asli Mekah. RCTI ge ti dieu meunang ngarekam. Untung ente nyebut oke eta. Ya Allah. Beres salat sunat wiridan dar qomat. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu Allahu akbar la ilaha illallah. Nikmatna eta qomat jeung di mana-mana akur eta nu qomat pasti nutupan ceulik ieu naon sababna sok nu ngajawab bener dibere sorban ku aing.
Naon sababna nu adan nutupan ceuli. Hayo buru. Cung. Ngacung, sana ngacung. Geus ah. Geus ah nya ah. Atuh udah gampangnya lo batu nyarahun tah mah. Naon sababna nu adan nutupan ceuli. Sabab lamun nutupan sungut moal jelas adana. Tapi aku teh adan ge. Allahu Akbar. Kok mau nutup irung mah Allah Akbar itu ulang-ulang we santri can kabaca ka dinya meureunnan. Ya Allah ya Rabbana nikmat dar imam diharap geus ngagoak nyiapkeun jamaah ngarapikeun jamaah ku kalimat nu dibaca ku imam istau wa tadilu sufufakum luruskan saf luruskan kompak. Sok sanajan tadi Mekah macam-macam Islam aya dirinya tamplok. Tapi teu salah rombong di ditu mah, beda-beda pendapat ge teu sombong. Nah di urang karak beda saeutik oge meuni sombong. Resepna teh ngaledek ka batur. Tingali atuh ulin ka Mekah euy. Tamplok aya kabeh aliran dirinya. Salat teu sidakep kieu wae aya. Salat muter heula. Aya. Teu ribut saling menghargai we teu sombong deui teu nyalah-nyalahkeun batur. Allahu Akbar kieu aya aliran ngaheuheurin masjid budak-budak cokor batur nepi ka nu gelut kaleyak menan suku batur gitu coba bareuh cingirna teh deh aya anu salat nalian budak aya budakna talian ku indungna ku kain indungna salat Allahu Akbar budakna rolong dudut gitu. Ampun aing mah mun dibawa ke Indonesia eta salat model kitu atuh bisa mentang lang-layangan aing salat dina jendela masjid digigir dengan aing digebugan ya Allah alalakur saling mengharga orang karak beda saeutik meuni sombong. Saya teh mah santren ge henteu, maca kitab ge teu bisa, tapi mun geus asa pang pinterna hirup. Ulah kitu, jalma nu pang-pang teh sok tereh ragrag. Ngaranna ge pang-pang, bener teu? Heuh pangpung, pang-pang teh. Kaanginkeun ge ragrag nu kitu mah. Mantak hirup ulah asa pang-pangna, bener? Acenah beda jeung urang, hargai. Nu penting silaturahmi kuat. Islam meujeunna ngahiji ayeuna teh leres teu? Leres henteu? Kudu kitu Islam. Kedepankan persatuan. Saya yakin kalau di Indonesia sudah bersatu semua masyarakat, insya Allah saya yakin Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, nikmat dar imam takbir Allahu Akbar, Bilal milu gagoak Allahu Akbar. Loba haji ngadadak poho eta kana ongkos gara-gara ngadenge takbir nikmat. Bismillahirrahmanirrahim dibaca bismillah ngan sir itu mah dipelankeun lain teu dibaca ngan laun Bismillahirrahmanirrahim da urang mah tarik di dieu heuh geus daya dalilna masing-masing nu penting mah dibaca we bismillah ulah teu maca pisan betem mah. Ya Allah dar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Nikmat anca tumaninah bacaan teu manggih salat tu gegerebegan imam teu di urang wah itu kok mau taraweh kamari wah pilih-pilih. Baca di mana taraweh? Masjid nu itu. Kendor ieu mah. Mending nu itu cepet kamari ge euceun di ditu alhamdulillah jam 8 geus beres. Balik ka imah sinetron kaburu keneh, si Aceng si Dadang kaburu keneh. Pabelit jeung TV. Mantak tahun kemah tahun hareup gembol TV-na bawaan ka masjid kabeh. Tong kapalang edan.
Ya Allah ya Rabbana, cig atuh sempetkeun waktu jangka Allah mah. Tongtonan unggal poe meni eueuh kaseueuh. Benar teu? Nikmat ibadah. Nikmatna ibadah haji, ibadah umroh, tumaninah na imam anu naon, anu ngimaman, aya di urang hayangna geraba gurubug bae. Kadang-kadang eta tah pengaruhna. Jamaah, jeung Bilal. Allah sayyidina Muhammad, nah, itu sholawat apa ngepung bangsat. Atuh tenang we, tak pengaruh ka imam gua apa guru bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim. Walap boleh sikat sasurat. Nepi ka ngeh ta imam. Bongan nyiksa maneh. Nya ulah manehna batur kasiksa deui. Budak ngora onaman tanaga kenceng. Di bawah taraweh gancang, hayangna budak ngora. Tapi nini aki-aki ripuh budak-budak. Nini mangge sarokaat meh nama diuk terus rokaat kadua. Ceuk batur na manang tung deui di dieu nyodok cenah. Taraweh nyodok di handap. Insyaallah. Masalah hitungan rokaat ya masing-masing keterangan anak orang sing istiqomah naon geus diajarkeun ku ulama ku guru urang da urang teu pendak jeung nabi teu pendak jeung para sahabat ngan Rasulullah wafat teu ngawariskeun harta Rasulullah wafat teu ngawariskeun jabatan tapi Rasulullah wafat ngawariskeun ulama. Yuk urang tuturkeun ulama-ulama urang. Mudah-mudahan orang selamat dunia akhirat amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ibadah haji ibadah capek tapi teh nu kapok nikmat ditungtunganna hayang berangkat ti ka ditu. Nu katilu aya kategori ibadah dibarengan ku nyeri. Naon ibadah dibarengan ku nyeri? Disundatan, dikhitan. Nyeri kitu asep disunatan, nyeri. Naon buktina kapok. Teu hayang-hayang deui. Atuh lamun disunatan nikmat bapak-bapak katagihan meureunnan. Cek bapak-bapak ingat baheula disunatan nikmat isukan mah nekat ek disunatan deui. Beak. Tinggal profilna wungkul meureunnan. Untung bae nyeri. Tapi sok sanajan nyeri ingat tujuan nyunatan rek nyampurnakeun iba. Ieu mah ngeungetan ka Kang Asep, Kang Asep sabada hajat nyunatan anak can beres eta tugas. Sabab loba nu kajebak ayeuna teh kolot nyunatan anak. Hiburan ager-ageran duit ditamplokeun puluhan juta jang nyunatan anak. Da anak si mata wayang nu dipikanya segala kahayangna dicumponan tilu peuting tetanggung eta hajat malam ka hiji dangdut malam kadua jaipong malam katilu karak kiai geuning kiai terakhir hitung-hitung bebersih teh kiai jadi cleaning service kita sasapu terakhir beres hajat tinggal capek ditanya ku tetangga Kang beres hajat nyunatan beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun aing geus ngomong teh kitu eta budakna diantep ku indung ku bapana teu diwauhkeun ka Allah ka Rasulna teu dididik kana salat teu dididik kana wudu teu diwauhkeun kana Quran diantep bodoh dianterkeun ka pasantren ka madrasah ka majelis ka kiai ge henteu hati-hati mubadir duit puluhan juta dipakai hajat nyunatan anak tapi kadituna anak diantep bodoh teu wauh ka Allah teu daek ibadah tong waka di akhirat eta budak bodoh ngagusur ka indung bapana ka neraka di dunia keneh bakal karisa akibatna naon akibatna ngantep budak bodoh dina agama ayeuna geus loba beja di mana-mana nyohor di mana-mana loba kolot geus mulai nyarari hate ku anak-anakna leres loba kolot nyari hati ku anak ayeuna teh lamun didikan baheula hebat ti indung ti bapa kadang-kadang indung bapa teu bisa ngadidik eta budak teh dijingjing ku bapana dianterkeun ka kiai ngaji nepi ka ditungguan di imah kiai ku bapana bisi budak kabur teu ngaji panena mah kolot lalawora budak rek ngaji rek henteu masa bodoh budak rek salat rek henteu masa bodoh tapi rasakeun akibatna ulah ka di akhirat di dunia bakal karya samalinesna nyeri hati dipolototan kuno jadi anak baheula nitah anak neng bager gelis pangmeserkeun tomat cabe ka warung marek nyambel nyama berangkat budak ka warung jang pangmalikeun bako daun kaung abah rek ngarokok muhun baah berangkat ka warung sok budak ayeuna titah kudu bijil panon bapana buru lain sieuneuh budak kalkah malik molotot naon pak jadi bapak nanu ngompol ayeuna model gitu benar jang pangmalikan rokok bapak rek ngarokok ya samsu buru lain nurut mah gerung-gerung motorna we
Nah tuh payu motor dipanasan tadi rek ulin baru geus dilatih nungguanan apa? Ulin apa? Bapana ngahuleng. Cek bapana nya hoki mah dicekek ti orok ieu budak. Loba kolot nyari hate kuan. Loba kolot nyari hate kuan. Ieu nu teu diharapkeun ku Kang Asep sakeluarga. Makana ieu hajatan Yunatan diakeun pengajian hayang mere isyarat ka anakna supaya parit jadi budak nu soleh. Kusabab doa ti sorangan mah Kang Asep teh lain ragu ka Allah, lain suudon ka Allah, lain ngarumasakeun Kang Asep ngaduakeun ka anakna hayang soleh, ngadua ka Allah naku kalimat Rabbi habli minas solihin, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Ingat Kang Asep, Nabi dina sejarah nak pernah nyarioskeun nguping tina sejarah. Kang Asep ngupingkeun tina sejarah ti para kiai nu dibaca ku para kiai bahwa Nabi ngajarkeun ka para sahabat ulah eureun-eureun menta doa kanu sejen. Sing loba menta doa kanu sejen sabab urang teu apal ti biwir saha doa urang diijabah. Kang Asep teh butuh doa ti urang. Pangbantuankeun doa supaya putrana nu disunatan jadi budak nu soleh. Gitu piraku 40 leuwih iman nu hadir hiji wae teh anu diijabah pasti anu diijabah. Leres ngarumasakeun urang butuh ku doa. Timbul pertanyaan ti Kang Asep ti Soebul Bet, berarti Kang Haji geus hajat nyunatan ieu can beres tugas abdi? Encan, masih kene loba tugas. Tujuan cita-cita Kang Asep si Paridah yang jadi budak soleh, maka kupingkan Kang Asep tanamkan sababaraha kekuatan ka anak ti leuletik ti ayeuna. Hiji wauhkeun budak ka Allah ti ayeuna. Tanamkan kekuatan iman. Mantak Nabi ketika lahir ke alam dunia sejarah mencatat kenapa bergumuruh di langit suara takbir karena menyambut kehadiran dan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Siapa yang bertakbir? Para malaikat-malaikat Allah yang ada di langit. Maka jadi isyarat paingan orang yang lahir ke alam dunia di adanan, di komatan, diberi takbir. Leres sabab lahir ke alam dunia bayi bersih suci bagaikan rekaman yang belum diisi rekaman apapun. Maka ketika lahir begitu mendengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, kalimat tauhidlah yang pertama direkam oleh anak kita. Ngadidik keimanan. Bahkan orang yang osok ngegunting rambut orok osok, dimarhabakeun osok, disolawatkeun osok. Rasul dipapangku nuju orokna ku eyangna Abdul Muthalib, dibawa toab ngurilingan Ka'bah ku Abdul Muthalib ku eyangna. Naon nu dibaca ku Abdul Muthalib? Shalla alaika Allahu ya adnani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani alhamdulillahilladzi atani hadzal gulama thayyibal ardani. Jadi Abdul Muthalib eyangna upami ngamanggil ka Rasulullah nuju bayi nuju orok ya Mustafa ya Safwatar Rahman. Jadi nama Rasulullah tuh banyak. Innali asma'an saur Rasulullah sanyanyana kaula ngabogaan ngaran anu loba. Ana Muhammadun ngaran kaula teh Muhammad, wa ana Ahmadu kaula ge Ahmad, wa ana Toha kaula Toha, wa ana Mustafa kaula ge dipanggil Mustafa, wa ana Yasin kaula Yasin. Yasin nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Al-Mahi kaula dipanggil ku sahabat Al-Mahi. Sahabat naros nu sejena mal mahi ya Rasulullah? Alladzi yamhullahu taala bil kufra. Apa itu Al-Mahi? Al-Mahi adalah penghapus, nu ngahapus. Sing sae wae jalma anu iman ka kaula, nyebut-nyebut ngaran kaula di dasaran ku iman jeung cinta, maka dihapus kakupuranna eta jelema. Ku agungna ku mulyana jenengan Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya orang sok ngabuktikeun malam Jumat sok aya marhaba, bukti cinta ka Nabi supaya nami-nami Rasulullah nu disebat ku urang jadi penghapus dosa-dosa urang. Amin. Osok jadi osok. Bahu lagi osoknya.
Urang mati baheula tara ninggalkeun ajaran kolot baheula leres teu. Bari musola reon tina bilik geuningnya dicaangan ku lentera, lantaina ge talupuh, awi nu dibelahan. Pasedek-sedek ke barudak ku baheula urang keur leutik. Dicaangan ku lentera, parabut mik-mikna ge nu kieu baheula mah lain. Speaker salon teh nu buleud ning dibungkus ku lamak. Ngalaman ya tanya. Setrumna lain listrik lain, aki. Sompokna ge toa leutik geus gepeng, tululuhur bedug digantungkeun. Tapi haneuteun baheula mah bari imah sederhana reod, terus musola reod, tapi nuansa ibadah hirup baheula malam Jumaah. Maghrib nepi ka Isya barudak lalaki jeung bapa pada musola maca berjanji hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada saunani ismihi tarokus sifang hafalam yusibuhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi saratun saranurun nubuwati fi asariri gurarihimul bahiyya wa badra badruhu fi jabini jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah addirillahumma qabarahul karim bi'arfil syadiyyin min salatin wa taslim Allahumma salli wa sallim wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Eta hebatna Syekh Ja'far Al-Barjanji nukil eta kalimat hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin. Eta teh jangan bantah. Orang-orang kafir Yahudi ti ayeuna geus loba berusaha hayang ngancurkeun naik apa? Ngancurkeun kemuliaan keagungan nama baik Rasulullah dengan berbagai macam cara. Yahudi pernah nyeritakan bahkan terjadi di Perancis berlomba membuat gambar karikatur Nabi Muhammad. Nyieun gambar cemen Nabi Muhammad. Tujuanna naon maranehanana hayang ngaruntuhkeun kemuliaan Nabi. Ingin menghancurkan nama baik Rasulullah. Maaf Yahudi, moal berhasil. Jungkal balik satekah bola hayang ngancurkeun kemuliaan Nabi, keagungan Nabi, moal berhasil. Naon sababna? Sabab anu ngajaga keagungan kemuliaan Nabi langsung Allah Subhanahu wa taala. Allah nu ngajagana langsung. Hafizul ilahu karamatal li Muhammadin, ngajaga ngaraksa saha Allah karena kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad. Ngan urang nu jadi umatna sok nyeri hate lamun anu ngaledekan Nabi nyeri hate wajar sabab aya iman, aya cinta ka Nabi, cinta ka Nabi. Ya iyalah. Tidak ada lagi di dunia ini manusia yang paling kita cintai, yang paling kita sayangi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul? Betul enggak? Jujur, hidup tanpa Nabi sunyi. Betul? Hidup tanpa ada Nabi jadi hampa. Betul? Cuma Nabi kamu. Cuma Nabi sayangku di dunia, cuma Nabi cintaku di dunia, tanpa hampa ku rasa dunia ini, tanpa sunyi ku rasa dunia ini barang. Ini jadi ngagaliong kieu teh. Itu alirannya. Baikan angin yang sepoi. Ya gara-gara nini miluan ya. Oh man.
Cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi. Hidup tanpa Nabi sepi, hidup tanpa Nabi kita sengsara, betul? Hampa, betul nggak? Makanya Kang Asep hayang boga budak soleh nu kahiji tanamkeun rasa cinta, keimanan, kekuatan iman ka Allah, ka Nabi, wauhkeun ka murang kali parid supaya jalmi jantan jalmi anu cinta Allah, cinta Rasulullah. Siapa nan Tuhan kita? Allah, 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 Allah. Hiji ta ma'rifat bil asma wauhkeun kana nami Allah. Beres dikenalkeun kana nami Allah, kenalkeun kana nami Rasulullah. Sajang Nabi anu kedah diturut ke urang, dituturkeun sunnah jeung parentahna. Sahapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana jadi nabi terakhir, rasul terakhir, teu aya deui nabi, teu aya deui rasul sabada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu aya deui nabi kitu pas sabada Nabi Muhammad, teu aya Nabi Muhammad nabi terakhir. Sabab teu aya di syariat nu diturunkeun ku Allah, ditutup sadayana ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad. Kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, para rasulnya Allah ditutup dengan syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Awas jang, ulah kaba aku sakaba-kaba. Ayeuna teh loba juri ngiluwuri setan milu mijah. Mamake pakaian Islam ngaku-ngaku Islam asup ka lemur-lemur umat Islam tapi jeroanana rampog-rampog akidah. Bisi anu ngaku-ngaku deui nabi terakhir. Loba nu kajebak ayeuna di Bogor pernah heboh. Musadek ngaku nabi. Benar Ahmad Musadek kan ngaku nabi di Bogor, menang wahyu ti malaikat Jibril di Bogor. Nah malaikat Jibril nyasar ka Bogor. Atuh ka Surade sagedeung. Milu anu percaya, masya Allah, naudzubillah. Aya nu ngaku malaikat. Lia, sa? Lia Eden. Ngaku malaikat. Awewe eta, ngaku malaikat. Teu mikir, pan awewe masuk aya halangan meureunnan. Man head. Coba piraku malaikat men. Ini temenan malaikat ka warung meuli soptek. Ha? Malaikat meuli soptek. Iya amit-amit. Tapi liurna eta tah liurna tah aya we nu milu percaya. Nauzubillah min. Mantak nu kahiji nu ditanamkeun ka murang kali Kang Asep supaya soleh iman. Wauhkeun ka Allah, wauhkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Makana kolot baheula mah pinter jang nguatan iman budak teh geuning ai mangku budak teh telepas dikir we ka budak teh. Ngobrol jeung anak teh Allah, Allah, ya Rasulullah. Ibu sok kitu ai ka budak ayeuna. Bari ngahuapan budak teh geuning dakwah blender baheula mah dibeweung ku indung kadaharan teh. Kasep laparnya. Ya mama. Allah, ya Rasulullah. Blem. Mantak loba penelitian baheula kunaon budak baheula loba nurut ka indung. Sabab eta jawabanana budak baheula mah loba ngadahar ciduh mantak nurut ka indung. Tapi coba-coba ayeuna sok budak ku indung gitu aya. Jangan dejak ya. Moal teu mangpret ta budak. Atuh mah jadi robah rasana. Tina keju jadi dejigong gitu. Tolol ta budak. Malah ngaledek budak ayeuna mah. Budak baheula mah dihuapan ku indung. Bener teu? Ya Allah. Tapi hebat na indung kitu bari ngobrol jeung anakna Allah, Allah ya Rasulullah. Ibu gitu teu? Meroboro budak dimandian, di kayu putihan, di bedak, di sedo, di sipak, sampai ke babak belur banget budak. Sugan mah pabrik cat teh pindah ka dinya. Pangku polototan ku indungna. Kikituan indungna teh. Anak ta, iya. Makananya anak saha puga anak sia. Ta orok jadi hulang. Nya orokna ge reuwaseun. Tadi aku ku indung. Cek budak kok aing anak saha atuh cenah. Buah bil tina kokol aing cenah. Sok aya indung nu kitu nya. Nanya ka orok sangeunaan anak ta. Iya ku katep teuing. Mar cacadelan ti katep, ti laja, ti latu cacadelan. Ti embe ti soang kabeh tai absen. Sugan baduk geus budak gedena gaul jeung tai atuh budak teh. Ti katep ti embe gitu na tuh. Nu bentes we ngobrol jeung anak teh si kasep si pager Allah ya Rasulullah sing soleh bager kitu aya jeung budak teh. Sabab ucapan indung sok jadi doa ka anak. Allah Allah ieu mah lain anak ta ieu. Ngahuleng budak. Teu aku ku indung. Bapana ge sarwana sok anu kitu.
balik di mana-mana sono ke anak datang ke imah anak nangis lempang capetang bisa ngomong bari mapag ayah puyang bapak ngagawak anak tak iya nya anak nah hidang bisa ngajawab anak iya puas ya. Dibalikeun ku anak nasa nya budak geus keseleun ka indung ka bapana paneta teu diaku wae. Budak cerik tengah peting indung baheula mah hebat ngadidikna jang bager kasep tong cerik wayah kieu tatangga kagandengan keur istirahat sok peureum-peureum bager da make capek sademana tunuh ti isuk meluk nepi ka sore ngaulaan maneh ayeuna karak lenyap mah nyaring deui teu nanaon marido mah ikhlas nu penting maneh jadi budak nu soleh taat ka Allah taat ka Rasulullah nurut ka emak jeung ka bapa ngan memeh peureum bager marek wasiat tancepkeun dina hate anjeun bager anterkeun emak jeung bapak engke di akhirat kana panto surgana Allah sok peureum bager ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah tengah peuting indungna dzikir menang ganjaran budakna damai hatena aya rekaman kalimat zikrullah ya malain dikakesak budak ceurik dikakesak ke indung repeh sia ngerakeun aing teh tunuh aing teh layak ku aing astagfirullah budak nu ceurik indungna nu kasurupan eta terus gitu mah indung nanu kudu diayun ya Allah repeh jurig tengah peuting budak lain diwauhkeun ka Allah diwauhkeun ka jurig repeh nama ada budak kana ge jurig sieun ngan molotot ka indungna nanya mana mah jurigna indungna bingung dia rek nangan jurig ka mana akhirat bapana ngarengkolek kerek tuh jurigna molor astagfirullah tega eta kasalaki nyebut jurig ih amit-amit ulah kitu ecin ipah itoh dengekeun ulah kitu kasalaki teh ya Allah mending ayun zikir indungna menang ganjar budak diwaukeun ka Gusti Allah budak berang-berang mah yang bobo sare atuh sare matrek masak pan bapak kedeung deui balik digawe sok lapar yang diayun mah atuh buru-buru sok peureum sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin nikmat indungna maca selawat menang ganjaran budak diwaukeun ka Kangjeng Nabi Muhammad nami Kangjeng Nabi geus diwaukeun geus direkamkeun kana cepil murang kali ya mah budak rek sare main banting peureum dari minggu ku turut aya ke kotanya budak luncat tina ayunan katunuh jadi leungit da mikirkeun lagu ta budak hayang geura poe minggu kulin ka kota jeung ayah keun bae atuh asep lagu budak tapi eusina nitah ulin heug make lagu tapi kreatif indungna ganti atuh kalimatna nu ngadidik ibadah tong hari Minggu atuh hari Jumat atuh jang peureum dengekeun mah boga lagu anyar pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan alus pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib tuh ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah nah siap tulis uun udah tulis tah lumayan Pak Ud tulis tah Pak Ud bisa ya guru PAUD dia mere lagu tengah nitah ulin ka budak teh pelangi ganti mengaji barokah jiwamu marah pusing kacau hilang karenamu Allah Maha Agung penuh kasih sayang mengaji cinta Al-Qur'an tak itu kepropan percis di TK oh iya GTK taman kadaluarsa Allah dua tang bapana jang peureum bapak ge boga lagu matematika dengekeun jang ji jeung hiji jumlahkeun jadi 2 lamun bisa ngaji engkena bisa ngadua itu kan lumayan budakna ngaguak bener 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4 mun bisa ngadua engke bakal menang berkat budakna ngarejat tahlilan terus
4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8 mun loba berkat seubeuh barang hakan budak korejat mulu dan terus 8 jeung 8 jumlahkeun 16 seubeuh barang hakan pasti bakal awet beas pamajikanna ngagoak satuju 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa mere ka mitohana ngagoak minantu teladan 32 jeung 32 jumlahkeun 64 geus mere ka mitoha pamajikan bisa 4 ngagarwa kabeh minantu goblok. Ya Allah setuju Bapak-bapak? Nuhun alhamdulillah nuhun. Ibu-ibu setuju? Pasti. Ya Allah, Ibu. Bu. Pak. Pengen tahu Bapak cara ngetes madu asli dan madu palsu? Ngetesna gampang. Eta madu asupkeun kana kulkas. Tuna dina freezer. Lamun teu beku mun cair asupkeun ka freezer kulkas pek cair ngabeku palsu eta. Tesan kedua, madu asli madu palsu nu kumaha? Tuna di leluhur meja tutupna dibuka lamun digemrong sireum palsu. Tes nu katilu bahwa eta madu ka pamajikan. Lamun pamajikan ngalungkeun gelas, ngalungkeun piring tak asli eta madu. Jadi eta madu dibawa ka pamajikan. Tingali tes asli dan kepalsuan madu. Ta pamajikan lamun ngalung-ngalungkeun piring, blah, si ayanat. Berarti eta madu asli nu dibawa. Gak cicing ah. Tah gitu. Wauhkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad SAW ma'rifat bil asma, ma'rifat bis sifat, wauhkeun kana sifat mulia. Nah, gitu. Terus ma'rifat bil af'al, wauhkeun kana dadamelan Allah, kana padamelan Kangjeng Nabi, akhlak mulia Kangjeng Nabi hayang nyolehkeun anak teh kitu. Jadi teu cukup sabada hajatan wa geus gugur kewajiban budak Islamkeun can beres. Can beres Kang Asep, masih kene loba tugas Kang Asep. Di antarana hiji, tanamkan kekuatan iman ti leuletik ka murang kali. Nu kadua, tanamkeun kajang parid ku Kang Asep, nu jadi bapana, nu jadi indung bapana, maaf, kekuatan ilmu agama heula. Jadi memeh budak diwauhkeun kana ilmu matematika, budak cenah wauh heula kana ilmu fikih, kumaha tata cara wudu, kumaha tata cara ibadah salat. Wauhkeun eta nu pangheulana, ilmu. Memeh budak wauh kana ilmu bahasa Inggris, budak cenah wauh heula kana Al-Qur'an, memeh pasehat barudak bisa ngomong bahasa Inggris, cenah pasehat heula maca Qur'an. Memeh budak wauh kana ilmu teknologi, fisika, biologi, budak cenah wauheun heula ka Allah jeung ka Rasulna. Lamun ilmu agama geus jadi benteng kuat aya dina jiwa budak. Heug eta budak eusian ku nilai dari agama. Narek dijadikeun sarjana, profesor, doktor, pengusaha, silahkan Islam ulah katingaleun. Tapi santeuna lamun nilai agama geus jadi benteng utama aya dina jiwa budak, di mana budak urang sukses moal jadi budak anu sombong ka Allah ka Rasulna, moal jadi budak anu belegu ka indung jeung ka bapana. Tetep eta budak bakal taat ka Allah ka Rasul, tawadu ka indung jeung ka bapa. Sabab teu saeutik zaman ayeuna nilai dunyana sukses eta budak, tapi akhlak mungkin bobrok kana jadi indung bapa. Padahal manehanana beres kuliah bisa usaha meakeun sawah kebon indung bapana dijualan jangan biayaan manehna. Nah geus berhasil ongkang-ongkang di kursi goyang, geus rumah tangga budak didedet-dedet ka bapana, Pak mau ape budak, mak panggorengkeun sangu. Masya Allah loba kolot nyeri hate. Dal geus meujeuh na indung bapa geus karolot kitu mah diangkat jadi raja jadi ratu. Bener teu? Urang siap jadi ngahidmah. Jadi khodamna, jadi pembantuna. Bah, abah mah calik wae di bumi tong ka mana-mana. Ibadah we sing hebat. Tong mikirkeun kadunyaan itu ieukeun bagian abdi nu ngamulasara, bagian abdi nu ngurusan, bagian abdi nu ngaulaan ayeuna. Geus capek bapa jeung emah ngaulaan abdi, giliran abdi ayeuna nu ngaulaan emah jeung bapa. Bahkan ai pamenta mama, Pak, abdi ka Allah lamun diijinan teh mah bapa emak maot ti heula keun abdi nu ngaboehan emah jeung bapa. Sakumaha bapa emak
mere baju ka abdi masangkeun makekeun baju ka abdi waktu abdi keur leutik. Keun abdi nu ngawedakan emak jeung bapa, di mana bapa maot ti heula, emak maot ti heula, sakumaha bapa jeung emak ngawedakan abdi keur orok. Keun abdi nu ngamandian emak jeung bapa, sakumaha bapa jeung emak ngurus abdi ngamandian abdi keur alit. Keun abdi nu ngabehan ngabungkus bapa emak ku kain kafan ketika emak jeung bapa maot, sakumaha emak jeung bapa makean baju ka abdi keur leutik. Keun abdi nu manggul mayit emak jeung bapa ka kuburan, sakumaha emak jeung bapa ngagagandong abdi ngasuh keur leutik. Keun abdi nu ngadanan ngomatan emak jeung bapa, sakumaha bapa ngadanan ngomatan abdi keur lahir. Hebat cita-cita alus hayang ngamuliakeun indung jeung indung jeung bapa. Kapikir teh dak nepi ka dina kapikir can nepi ka dinya. Ya Allah, jang neng sakumaha solehna anjeun ahli ibadah fardu sunat teu katingaleun. Puasa fardu sunat teu katingaleun. Haji umroh tiap tahun disangka ku batur pangsolehna eta urang teh. Tapi maaf geuning di akhirat teu meunang pengakuan Nabi, di akhirat teu meunang syafaat Nabi, sehingga sahabat pernah bertanya, kunaon Gusti teu mere syafaat ka eta umat, padahal umat Gusti teh rajin ibadah, fardu sunat salat teu katingaleun, puasa fardu sunat teu katingaleun, haji umrohna tiap tahun, tapi kunaon di akhirat teu kenging syafaat ti Gusti. Dijawab ku Rasul, moal dibere syafaat eta umat kaula. Gara-gara naon Gusti? Gara-gara keur hirupna eta jelema rajin nganyerikeun hate indung jeung bapa. Kahalangan amal soleh tah. Al-aqu liwalidayh, jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapa moal meunang syafaat ti Rasulullah. Anjaman Nabi tah. Sakumaha hebatna salat fardu sunat teu katingaleun, haji umroh tiap tahun, tapi salela hirup nganyerikeun hate indung bapa, maot teu kaburu mentar itu ka indung bapa. Hati-hati. Moal diaku ku Nabi. Sok lamun teu diaku ku Nabi rek ngaku ke saurang ditu, keneangan pemimpin nu model kumaha. Betak robah sifat jeung sikap ti ayeuna ka indung jeung ka bapa. Hayang ibu bapa gaduh murang kali soleh hayang. Hayang. Syaratna indung bapana kudu soleh ti heula. Budak mah kos kacang, kacang kumaha tuturus nangtung, tuturus nangtung, kacang milu nangtung, tuturus na dengdek, kacang na dengdek, tuturus nang uyupu, kacang lagi ngalayah. Budak mah kos kacang, kumaha tuturus, sanu jadi tuturus, bapakna, dan boga tuturus mah, bapakna, bon kacang, indungna, hanya kudu kabagian kabeh tugas. Bapak nguruskan tuturus, ibu nguruskan kebon. Koret bener barala sok loba orai tuturusan kumaha cara nuturusan cerak kolot baheula kunon indung bapa baheula boga wibawa hareupeun anakna sabab indung bapa baheula mah lain nitah hungkul ka anak tapi nyontoan langsung jang salat bapa geus make samping mana samping ujang di kamar Pak pake wudu di dieu bapa hayang ningali wuduna beres wudu alus jang sanu ngadidik eta wudu Pak Ustad Pak di pengajian subhanallah Bapak can nganuhunkeun ka Pak Ustad engke Bapak rek ka Pak Ustad balik salat Isya rek nganuhunkeun Ustad sok ngarokok ku ujang ketingali osok Pak rokok naon samsu keun Bapak rek meuli heula 10 dus ayeuna lain seuri kitu si aya ka Ustad teh uyun budak bawa ka masjid kitu kuduna mah indung ka anak nu awewe nyai ngaji pre mah di Pak Ustadna di Pak Ustad pre di imah teh pre mukana mana iya mah wudu ti ayeuna salat naon mah magrib lami keneh mah ti ayeuna sok urang ngampal sajadah urang berjamaah jeung mah di dieu beres salat magrib Quran siapkeun hitung-hitung ngapalkeun urang ngaji nepi ka Isya engke beres salat Isya yuk urang ngobrol jeung emak sae kitu ibu ka anak ibu kitu teh sok rasakeun tah ieu mah nitah wungkul ka anak bapana kitu ka anak salat ka masjid bapana cicing wae teu init-init nya budak enak pan ngalawan bari molotot ka bapana bapak ge tara salat nya iya amit-amit indungna kitu nitah ka anak ngaji indungna nyekel ti eta remote nyetel TV aku marek nurutna indung bapak geus leungit wibawa sabab indung bapana geus teu mampu jadi con ka budak manitah ngaji indungna mah nongton TV bapak nanya kitu deui kana berjamaah teu beuki bener Pak
mun disamper pengajian alasan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan bener komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjidmu sholat corengcang tiluan ge ejeng tihang berarti duaan untung aya tihang hiji mata kudu paloba-loba nyeun tihang kemana di jero aya nyeun masjid teh ame katempurna rempeg we eta masjid hebat di urang mah masjidna mewah lohor asar maghrib isya subuh pinuh kuno salat ku tihang tapi alhamdulillah Cimanggus mah pinuh wae masjid Ramadan malam kahiji gitu ge ya kalau Ramadan malam kahiji pinuh taraweh Masya Allah tapi ka imam taraweh teu kabagian tempat di kolong bedug we nagog ye malam kahiji sabab Ramadan minggu pertama masih termasuk kategori open turnamen jadi pinuh keneh minggu kedua Ramadan mulai babak penyisihan dua jajar mulai leungit minggu katilu Ramadan semifinal tinggal opat jajar opat jajar ge lumayan minggu terakhir Ramadan final opatan imam kokol bedug pasaran menan eta sabab minggu terakhir Ramadan para rindah tarawehna jararawuh anu ka Jogja anu ka Ramayana anu ka Matahari eta pangjauhna taraweh Matahari uyan kuat ku panasna eta ka Matahari nu paling deket ibu-ibu pinah tarawehna ti masjid ka dapur imamna mixer nyeunan bolu jang lebaran rek kumaha sub Idul Fitri euy kembali kana fitrah bejana mah mungkin akhir Ramadan lain mungkin deket ke Allah mungkin jauh jeung Allah ngimpi hayang Idul Fitri teh kembali kana fitrah ka yaumi waladathu ummuh bersih suci bagaikan bayi yang baru dilahirkan mudah-mudahan tahun hareup urang dipanjangkan umur panggih jeung Ramadan amin sing bisa ngabenahan ibadah urang amin ya Allah ya Rabbal alamin waukeun kuatkeun kana ilmu agama heul cek Kang Asep teu mampu Kang Haji ngadidikna aya nu mampu para ulama para kiai anterkeun Kang Asep jinjing tak budak anterkeun ka kiai Assalamualaikum kiai bejana aya pengajian di barudak aya titip ieu amanat ti abdi rumasa abdi bodoh ngan kabodohan abdi moal diwariskeun ka anak abdi hayang boga budak teh nu ngaranna Parid ye soleh ngarti kana ibadah jadi bisa ngangkat derajat abdi dunia akhirat ilmu agama aya di pak kiai sing ridho diberi amanat jeung tugas ku abdi pak kiai pan ngeunah ka kiaina aya kitu mah nuhun Kang ditarima ieu amanat mudah-mudahan budak betah ngajiri abdi nasehat manfaat ilmu mudah-mudahan akang anak akang soleh insyaallah kiai masalah biaya itu ieu na tong asa-asa tinggal bebeja ka abdi tanggung jawab sadayana hebat kolot bijaksana gitu ya mah kadang-kadang budak ngaji ka imah kiai indung bapana teh nyaho-nyaho budak teh ninit sorangan we teu bebeja acan kadang-kadang panggih jeung babaturana di jalan ngaji di mana di Pak Ustad anu wah yang ngaji we di dinya hayu milu budak teh indung bapana mah teh nyahoeun teu cara rek maparokeun domba mah dituyun dianterkeun ayo budak ngaji ka imah kiai init sorangan teu dianterkeun berarti mulia domba daripada anakna tetanggung jawab bari hidang kolot nanyakeun punten kiai di dieu sok aya bayaranana di majelis aya Kang kanggo naon listrikna make setrum nanti PLN kudu dibayar teu aya nu gratis ku zaman ayeuna muhun kiai abdi ge apal teu aya nu gratis serba nganggo artos ad-dunya bid-duit wa ma fid-duit sakit ad-dunya bid-duit gosit ad-dunya bil fulus wa ma bil fulus mampus ad-dunya bil fulus lulus ayeuna ulah kikian Kang Yai cenah punten abdi ge kamari ka terminal mayar eta heuh bener kaalaman ku kuring mules beuteung nah WC jauh ka masjid di terminal WC umum asup we sugan teh gratis keluar leumpang kana mobil eta nu jagana ngudag haji hei naon mayar korek jadi haji teh pan era aing dikitukeun ngodok kantong 5.000 tah sabaraha 2.000 pulangan eueuh pamulanganana ngising deui ka jero oh daripada lapur duit ek ngadon naon di jero mah ngaheujeun kae kumaha teu lila kaluar deui geus tah jadi 4.000-an sese sabaraha 1.000 nyaweuh receh kana hitutkeun nu 1.000 aya pamulangan kana hitut segala rupa bekokeun kana jaga tah mere sia ieu mah gratis paleleuwih cenah kitu bonus
Masya Allah. Hese rek majuna pendidikan Islam. Kadang-kadang umat Islam na pelit jang agama na sorangan. Bener. Ajang pendidikan umum mah bro-broan, mah kursus komputer mah 200.000 mah bayar, mah kursus bahasa Inggris mah 200.000 bayar. Ningang nu di kiai ngaji, mah cek Pak Ustad di pengajian infak sodako jang bayar listrik di majelis sabulana 10.000. Bejakeun ka kiai engke disakalikeun satauneun. Nepi ka henteu na lapur. Kudu nama nanyakeun hideung kiai aya bayaran di pengajian aya Kang kaung listrik. Oh saya kahartos aya kitu mah. Sabaraha kiai sabulana 10.000 Kang. Dah kecil dibayar sakaligus ameh jongjon ka abdina tampi mangga ku Pak Kiai tah 30.000 4 tahunan. 30.000 4 tahunan kiai langsung heuras pingsan ngagelepek. Cek kiai merkosa aing. Hese rek majuna euy. Tadil orang jang umum daek bro-broan ratusan ribu nepi ka jutaan daek mayar tapi jang agama susah. Leres teu. Ayo dukung perjuangan para ustad, para kiai, para ulama di lemur orang supaya berkembang ya Islam, supaya kuat persatuan orang. Amin. Ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Jadi Kang Asep nu kadua kekuatan ilmu agama ulah diantep bodoh. Acenah ka dituna si Farid hayang bisa bahasa Inggris teu naon Islam ulah katinggalin Kang Asep. Si Farid cenah jago bahasa Inggris. Cek Kang Asep kudu milu sia bahasa Mandarin oge kursus. Bahasa Jerman Farid kudu bisa. Gitu. Sugan si Farid peluangna hebat. Gawe di kedutaan. Wih gagah. Bisa bahasa Jerman, bahasa Inggris, tapi bahasa Arab oge Farid wajib kudu miluan. Kudu adil orang Islam. Iku naon bahasa Inggris wae bahasa Arab eueuh nu kursus bener. Karasa tuh bisa bahasa Arab. So ku Pak Haji hayo. Pak Haji di Mekah hulang-hulang wae rek nawar ge. Meuli korma ngan halal. Cek nu dagang korma haram. Teu jadi. Kacau. Pan orang Arab gitu, mun ngajakan ka masjid, pan orang mah haram teh ka Masjidil Haram. Bari gegerewekan di jalan haram kadenge ku orang Indonesia. Nuker lempang di jalan salaki pamajikan keur silituyun. Orang Arab gegerekan haram molotot orang Indonesia cek saharam halal pamajikan. Sok teu nyambung orang Indonesia mah kitu. Orang Arab kesel meureunan kehalangan jalan lempang menta jalan orang Arab. Pan menta jalan teh torik haji torik teh jalan menta jalan ngaguak deui orang Indonesia cek satorek aing ngadenge tadi ge. Ya orang Arab hulang-hulang ih orang Indonesia garoreng adat kieu. Teu nyambung gara-gara bodoh teh ngariweuhkeun batur, mantak ulah jadi jelema bodoh. Budak ngora bodoh sok tahu. Geus bodoh sok tahu deh. Nongkrong sisi jalan. Seberang jalan ini keur nangtung. Cek budak ngora bodoh sok tahu. Lamun ini dibantuan mentaskeun saya menang ganjaran. Lumpat budak ngora, nyebrang. Cakaleun ini. Mah, buru mentas dipaksa ini. Ini nerejel. Ek bawa ka mana? Dipangku budak ngora. Dibawa mentas. Ini adat-adatan geblak kayak dibawa ka mana? Geus mentas salamet cek budak ngora. Kunaon mah makan kuduna manganuhunkeun dibantuan mentaskeun tah. Ini ulah cangkeng bari molotot. Nganuhunkeun naon sia? Aing karake mentas dibalikeun deui ka dieu. Atuh budak ngora ngahuleung. Hah? Ai mah tadi nangtung di ditu rek mentas apa reureuh. Pan imah belah ditu. Yang menang hese-hese aing mentas sorangan. Aing geus salamet dibalikeun deui ka dieu. Cek budak ngora atuh mah kunaon teu ngomong, sia ngagandong manten, cenah ngadudut manten. Bodoh sok tahu ngariweuhkeun deui wae. Amit ih. Awas ulah jadi jelema bodoh, ngariweuhkeun. Ngariweuhkeun. Atuh ini siga istrikaan bolak-balik di jalan. Tak Kang Asep lamun mung ngariweuh ciptakeun si Farid supaya boga ilmu anu manfaat. Ngan ilmu nu pangheulana nu utamakeun ilmu agama. Nu terakhir naon nu kudu ditanamkeun ka budak? Kekuatan ibadah.
Hayang boga budak jadi ahli ibadah kudu tileuletik dididikna kana ibadah. Ameh di mana injak remaja dewasa budak teu wani ninggalkeun ibadah. Sok sanajan geus jauh jeung indung bapana, sok sanajan eta budak geus mumbara di mana-mana moal wani ninggalkeun ibadah sabab geus dididik tileuletik dikuatkeun kana ibadah. Ngabengkokeun awi lamun hayang bengkok salilana maka eta awi kudu tingora dibengkokeunana. Keur ngora eta awi lurus bengkokeun pucukna talikeun kana akar di mana geus kolot teang eta awi masih kena bengkok sabab talina can leupas wajar tapi sok lepaskeun talina eta awi tetep bengkok sok sanajan geus leupas tina tali sabab dibengkokkeun ti ngongora. Tapi coba-coba ngabengkokkeun awi geus kolot, coba-coba ngadidik budak geus dewasa kana ibadah ku zaman ayeuna lain nurut tapi mereupan malik ngebetrik ka indung bapa ngalawan. Sarua jeung ngabengkokeun awi geus kolot paksa bengkokeun milu bengkok nama tapi kadang-kadang belah awina ngebetrik kana tarang nu ngabengkokeunana. Laras henteu? Sok geura bengkokeun ti ayeuna budak maksudna tundukkeun budak ka Allah cenah daek ibadah, tanamkeun kekuatan ibadah ti leuletik. Mudah-mudahan aya mangfaatna. Hapunten tina sagala kakirangan, sim kuring tos kacapean pisan Pak, hapunten ieu teh. Nami kamari uwih ti waluran ayeuna ka dieu. Terus enjing di Sagaranten daerah Pabuaran. Pabuarannya. Sagaranten teh Pabuaran, Pabuaran didinya teh. Pidoana wae mudah-mudahan sing sehat panjang yuswa sadayana. Urang aminan heula atuh ngadua heula supaya berkah sadayana. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.